Tapi sementara di kota-kota bahkan termasuk zona merah masih tetap aya nu ngayakeun konser dangdut. Cicing heula ulah kebetul aing kagok ngomong cicing ya. Cicing. Kira mun kain ditanya, betul enggak? Betul, jawab. Peka orang dia. Cicing. Aing poho ka mana tadi teh? Tah eta kitu. Jeung asak tuku takut teh kaharti. Ketika rek musim rajaban baheula datang PSBB. Doang nu ulah ngayakeun bae rajaban. Sementara aya pejabat anu keur kikihan bebas. Ayeuna rek deukeut kana muludan bahkan geus asup Rabiul Awal. Jadwal aing eta mulud aya 5 nu batal eta. Lapor aing eta geus. Jawa DP na geus kahakan ku aing. Atuh lain salah aing ho. Panitia menta balikeun deui sorry. Lain salah aing. Nu salah pimpinan di wilayah sia anu teu ngijinan. Lamun dicokot deui berarti sia mere baheula henteu ikhlas ka aing merena gitu. Tapi ku aing dipulangkeun geus. Sieun aing eta. Komo Rajab kamari, Rajab Sya'ban pas musim-musim muncul eta si corona 2 bulan menjelang nepi ka Ramadan parat aing nganggur eta pusing aing geus eta teh atuh aing di mana deui ho nu ngagaji ge eueuh ka aing pagawe karyawan PNS lain aing ngarap-ngarap tina Rajab jeung mulud aing eta rezekina mau balik mah eta tak aing sebel mun anu ngaharam-haramkeun rajaban muludan. Goblok jelema gitu. Atuh beak bonus aing eta tidinya. Biasana nu nelepon ka aing kring. Kalimat nu mimiti manawi. Naon manawi ka dituna berarti daftar eta jelema. Kang Haji, manawi aya nu kosong. Nah, bunga eta. 3 bulan kamari. Rajab Rewah Ramadan lain manawi neleponna punten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Haji, punten. Naon Kak? Nu penting ayeuna teh nya rajaban pugu teh jadi. Lulus aing digitukeun. Coret ku aing geus. Isukna kring. Nah, aing mikir manawi apa punten ieu? Mun manawi ditarima, mun punten pareman ku aing langsung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji, naon? Punten. Nah, teu jadi deui. Oh, coret. Beak pulsa aing geus. Punten kabeh. Coret wae. Coba santri geus meujeuhna loba di imah aing. Coba kolotna teu malalikir teu ngiriman. Cicing si aya kolot santri pelit di aing nyaho beda kiceupna aing. Tolol sia. Kiai mah guru mah sia di pasantren geus mere elmuna, geus mere tanagana. Cing atuh aing nyatu mah sia ulah ngarampok dapur kiai sia. Pai seluk emas nu kiai disikat bae ku santri eueuh eta. Di ditu di Karawang ai santri di dieu. Atuh puguh nurutan ti dieu eta ho. Ya Allah ya Rabbana. Ujian 3 bulan aing kamari kuru. Beres Ramadan Syawal pinuh jadwal aing ku walimatus safar haji. Batal kabeh da teu jadi hajianana. Aduh Gusti, ya si corona jadi ngaberod-berod kaki aing. Jadi ku ayeuna corona lain nu dagang bae, lain nu usaha wae. Mu balik milu lieur. Alhamdulillah geus lewat safar, Dzulqa'dah mulai aya new normal.
mulai anu ngijinan bari sebagian ya Allah ya Rabbana yakin insyaallah ku aya pengajian tarbiyahna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khusus nu halaladir sing dijaga diraksa ku Allah disalametkeun tina wabah ieu amin moal waweuheun corona kanu ngalejet ge mah moal cek corona orang gembong mah waranian nya jadi sieun corona teu datang naon sok urang dieu mah waranian tapi lamun kanu borangan kanu sieunan teh corona resep cek corona teh ieu sikat ku aing modar isukan kanu wanian kieu mah wes insyaallah corona ngacir balik biasa corona kalemur sia ka ditu ka Cina goblok pusing ya Allah lamun teu kieu mah mun teu kababawa aing moal ambek-ambekan atau aing kababawa teh nyaho naonan alhamdulillah di dieu nekat alhamdulillah mun beh kotaan Tangerang mulai ngabatalkeun sabab teu diijinan di dieu mah berkah jeung aparatna ngijinan mudah-mudahan sing saralamet kabeh amin tetep urang ngamuntang tulung maka Allah ikhtiar mah kudu aya waspada tetep kudu bener teh leres henteu bisi jadi teguran di Allah teguran naon geus loba teh jelema sombong di dunia Amerika sombong Rusia sombong bisa nyen senjata lebih canggih tapi dibere pelor leutik bari teu kadeuleu ngaranna neng corona Amerika lieureun yang hareupan eta bener tak orang Indonesia mah gagah alhamdulillah ya orang dia khusus orang gembong mudah-mudahan saralamat sadayana amin doakeun ya segala rupa pengorbanan para panitia baik harta tenaga pikiran sing jadi tabungan amal soleh anu geus nyumbang baik ku tanaga ku hartana ulah ngarasa sieun harta nu dikorbankeun di jalan Allah eta harta lain beak lain ngurangan justru bakal ditambah ku Allah mana qasamalun min shadaqatin bal yazdad Rasul mengulang 3 kali harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang justru bakal ditambah ku Allah sing leuwih berkah rezekina amin. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri nusami kukula dipihormat mudah-mudahan dijadikan pemimpin anu amanah sing dijadikan pemimpin anu saleh bil khusus para laskar pejuang Islam peron pembela Islam alhamdulillah anu berjibaku ngorbankeun tanagana pikiranana pikeun ieu acara berikut dari ormas merah putih sans alhamdulillah selalu bertemu di Bogor bertemu ngawal hula sarua deh alhamdulillah mudah-mudahan kita bersinergi meskipun Anda beda seragam tapi tujuan dan misi Anda sama kita jaga agama kita jaga negara NKRI harga mati betul insyaallah urang jaga para ulama para habaib dzurriyyah Rasulullah peperiheun urang ibadah loba belang bentong ibadah boro-boro nampi ka khusyuk tumaninah ge can bisa atuh sugan we gara-gara ngawal ulama ngawal kiai ngalapa habaib cinta ka dzurriyyah Rasulullah mudah-mudahan engke bakal menang syafaah anu khas ai syafaah uzma mati Rasulullah syafaah nu agung aya syafaah anu khas pertolongan Allah tapi dihususkeun nabi mere keleluasaan ka pewaris-pewarisna sa di antarana ahlul bait para ulama dibere keleluasaan ku nabi sok geura tulungan jamaah-jamaah anjeun eta aya syafaah khas aya ulama guru nulungan habaib nulungan ka di poe kiamah amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal sabab urang rumasa ibadah can pas urang mah loba salah daripada bener leres da bakal loba ninggalkeun urang mah kana ibadah jujur beda kiceup-kiceupna ieu ngadege adan lohor ngan ukur alhamdulillah we wungkul salatna henteu sia teh alhamdulillah ya umur geus teu ka lohor geus sakitu sujud henteu aya nu kitu salaki sia eta teh nu kitu teh cicing nunung dengekeun sia mudah-mudahan sing berenang hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dipaeun mangga orang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam muga tetep salawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyadal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka para dzurriyyah-dzurriyyahna, ka para keluargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in atba'ut tabi'in.
ka para ulama-ulama salihin, ulama-ulama anu saleh anu tetap istiqomah dina pendapatna, dina syariatna, dina ajaranna. Lain ulama-ulama su, lain ulama-ulama anu pasek. Kamari ngomong halal ayeuna jadi haram, kamari ngomong haram ayeuna jadi halal. Loba anu kitu, loba ayeuna teh. Leres. Daya jadi goncangna dunia gara-gara loba ulama su anu munafik, teu istiqomah kana aturan-aturan Allah jeung hukum Allah. Dihususkeun ulama-ulama saleh anu tetap istiqomah dina ajaran dina akidah oge dina sunnah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan masih dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala, termasuk urang pengikutna sing menang syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Berkenaan jeung peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di ayat tema karunya urang baca heula menang nyeun panitia geus sataun. Bawa ning geus lila poho ya foto urang eueuh di dieu teh. Foto Salman eueuh. Oh hampura Salman poho deui. Can disebut sok ngadat saya teh mun teu disebut. Ki Salman nu alhamdulillah dia sempat nyasar dia. Ting salah supir, ting salah manehna. Nyalahkan kena Google Map. Ku aing diomongan panitia lain Google lain. Ek datang ka dia nanyakeun ka Google, atuh Google teh nyahoeun. Jadi nyasar ka walungan ka ditu cenah. Salman doakeun sing sehatkeun eta. Kori terbaik internasional 2018 pernah nyebarkan bendera merah putih jadi kebanggaan bangsa Indonesia. Geus makasep, mancung, bodas. Tak budak awewe tadi kararieu Salman naik. Giliran aing naik kararieu. Goblok sia. Kasinggung aing. Atuh hancurlah hatiku. Salman rada janggung aing pendek. Salman bodas aing geuneuk. Salman mancung aing pesek. Puas ya puas. Daripada ngomong ke aing mending aing nu ngomong nangis. Alhamdulillah Ki Salman bari ngaku kaku lamun Salman panggil kula Kang Haji sebut-sebutnya abdi saha kori kompan. Naon kompan kori tampan. Oh iya jadi kompan kori tampan. Aing disebut ku manehanana Kang Haji ge boga cenah Bah Haji ge naon mubalik naon ase mubarok mugen. Naon mugen mubalik geuneuk astagfirullah. Saya eta teh bisana ieu amit-amit. Giliran kanyana ngeunaheun giliran aing teu ngeunah. Hidup-hidup sing ngadukung kasih itu deh. Ya Allah doakeun sing disehatkeun. Eta geus 3 poe eta manehana can balik-balik, penting tadi dirangkas ka Cibaliung, tadi isuk terus ka dieu ayeuna. Isukan ting ka mana? Mahena nu nyaho aing mah teu. Da kuring geus 4 poe eta. Teu balik-balik. Teu balik-balik. Nguriling terus aing. Alhamdulillah, kenapa itu nanyakan ya? Malam isukan di Pasar Kemis, terus malam Kemisna di naon panitiana ayat tadi tah, waseh teh. Terus malam Jumat, malam Sabtu langsung Pandeglang Banten, sabulan yang di Banten ngontrak deui wae. Pangontrakan di Baros, Serang, daerah Panyirapan. Jadi setiap Maulid kuring dikontrak ku Banten sabulan, itu kemana-mana. Didinya bae nu ngakutan berkat mah anak aing bae ngakutan ka Cikampek berkat. Pak majikan milu deui. Atuh cik aing mah cicing bae deui mah tong mimilu. Curiga bae ka aing eta. Heuh pedah loba kajadian nan kabejakeun mubalik nyararandung. Atuh aing moal ka pangaruhan ieu aing mah. Geus bebeja ka pamajikan, ah mah moal neng. Moal bebeja. Atuh bebeja beungeut aing beak dicakar ku pamajikan. Tabatak aing teu wani aing sabab can kuat dicakar aing. Teu wani aing. Teu wani bebeja. Hadirin hadirat rahimakumullah. Hayang ibu boga anak bisa ngaji Quran doang Salman tadi hayang teu. Di pasantrenkeun teu. Ngimpi sia mah. Hayang boga anak ngeunah ngaji Quran apa sehat ngaji Quran di pasantrenkeun henteu rek jadi di mana sia? Sarua jeung melak lamun sia mah. Kenaon melak lamun dina naon dina sugan. Buahna nya mudah-mudahan. Dipupuk make meureun. Hasilna nya barangkali. Mereka botak kalau sia malah hasil-hasil.
Pasantren kan ameh boga ilmu barudak bisa nyapaatan indung bapana. Mantak untung ibu bapak boga anak masih di pasantren, istiqomah cicing di pasantren, itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Di hari santri ayeuna Oktober, mudah-mudahan santri tetap sehat dan istiqomah. Amin. Atau santri kudu sehat, santri loyo syarat ngaji kumaha sia. Ngalogat ngacak we leles ka mana-mana. Mantap kudu sehat santri supaya istiqomah di pasantrenna. Ulah kagoda can menang ilmu Mas ya. Bener teh? Sok kumpulkeun lah ilmu ti guru-guru urang. Karasa geus boga ilmu loba mah yeuh teu berarti babawa ilmu mah. Rek hirup di mana bae. Boga ilmu mah nyaangan kana kahirupan urang. Matak santri ulah ngalalawakeun waktu ti ayeuna bisi hanjakal engkena. Geus kaluar ti pasantren hanjakal aing teu bener baheula masantren. Sok karasa. Sedangkan yang geus kawin mas ya boro-boro hayang ngaji mas santren. Rutinan gigireun imah geus ya teu datang geus rumah tangga mah. Pan paehna ilmu teh geus kagencet ping-ping 2 eta teh. Paeh ilmu di dieu. Mantak mempeuncan kagencet ya. Buru-buru ngaji. Gerakeun supaya urang berenang ilmu teu berat dibawa. Sing arasil ilmu nu manfaat. Sing mampu ngangkat derajat indung bapa dunia akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya ayat tema di dia peringatan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Allah habibika khairul khalqi kullihim. Dengan memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW, mari kita wujudkan keteladanan hidup Rasulullah dalam sikap dan perilaku sehari-hari serta meningkatkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Atuh Syekh maka dibaca, maaf. Belajar menghargai jasa orang lain, jangan pintar memakan jasa orang lain. Bener tuh? Ieu teh jasa panitia. Teu sembarangan nyetak baligo bender dijeblakeun di dieu. Ieu baligo bender kalimat lain hiasan dinding panggung lain. Tapi secara tidak langsung panitia mere PR, mere tugas kamu balik. Hei mau balik, tah bahas. Ngan panitia nawe teu ngomong ka aing. Ngawakilan kana bender. Panoba mau balik gegerewekan teu maca bender-bender acan. Berarti tidak mampu menghargai jerih payah panitia. Hargai dong, betul. Lain hiasan dinding lain. Keun teu kabahas ge atuh pangmacakeun ameh geunaheun anu nyitak. Ceuk panitia, aduh. Dideuleu dibaca. Bunga hate aing. Baca bae. Geus dibaca mah geus tinggalkeun. Hargai jerih payah panitia. Inilah salah satunya jasa panitia. Mere kabar kamu balik tah bahas masalah ieu kitu. Makana urang toel ieu. Kalimat-kalimat nu aya di dieu aya kalimat memperingati bahkan di handapna tuh. Maka aya huruf atap segala rupa. Aya huruf alin huruf atap ieu mah. Pan kalimat dengan teh cek Syekh Ibnu Malik wa atib biwawin au sabiqan. Hiji huruf atap, aya wawu huruf atap, aya kalimat dengan huruf atap. Mana kalimat dengan huruf atap seperti contoh jaa asepun wasupiruhu. Geus modonghol si Asep dengan supirnya. Aya bahasa modonghol di dieu. Medenghel aya. Lamun modonghol mah gede ari medenghel. Ieu si Asep Mubarok kategorina modonghol apa medenghel? Hiji hutang isi eta kae. Karena kepangi yang disebut medenghel kae. Pedah leutik kae pedah leutik. Sorry yang penting barangnya gede. Cita-citanya aya kana barang naon sia? Nini meni peka ngadenge barang. Ih amit-amit nini. Nu kadua aya makna dengan cek santri isti'anah. Naon isti'anah? Memperalat. Mana yang dijadikan alat? Yang dijadikan alat kalimat memperingati. Ini yang dijadikan alat. Nah kalimat memperingati dijadikan alat. Sabab tina kalimat memperingati ngabogaan tilu harti. Hiji kalimat memperingati hartina aya nu diinget-inget. Dua kalimat memperingati hartina aya nu diingetan. Tilu kalimat memperingati hartina aya nu boga ingetan.
Memperingati teh tilu hartina aya nu diinget-inget, aya nu diingetan, aya nu boga ingetan. Hiji nu diinget-inget, saha asep nu diinget-inget Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya tambah kekuatan cinta jeung iman urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sabab jujur urang hate mengakui tidak ada lagi nabi yang paling kita cintai hanya Nabi Muhammad. Tidak ada lagi manusia yang paling kita sayangi hanya Nabi Muhammad. Jujur hidup tanpa ada nabi tidak ada lagi ketenangan jiwa, betul. Jiwa akan terasa hampa kalau Allah tidak mengutus Nabi Muhammad. Jujur hati kita mengakui kalau tidak ada nabi ke dunia ini, hati kita merasa sunyi, betul. Karena cuma nabi yang kita cintai, cuma nabi yang kita sayangi. Setuju? Cuma nabi kamu. Itu ini bari nunjuk ka aing deh. Cinta saya ulama. Cuma nabi cintaku di dunia. Cuma sayangku di dunia ini tanpa hampa ku rasa dunia ini tanpa sunyi ku rasa dunia ini bareng. Geus. Mun bisa nini ulah miluan. Eta aya perubahan suara kadenge ku aing eta. Cuma eta saha eta tadi? Sok tahu pipilun wae. Cuma nabi yang kita cintai, cuma nabi yang kita sayangi. Makanya kita peringati, urang inget-inget saha nabi. Kunaon make kudu diinget-inget supaya tambah kekuatan iman jeung cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nah nabi kudu diinget-inget supaya urang mampu nyonto karena ibadah sunnahna Kangjeng Nabi Muhammad. Nah nabi kudu diinget-inget supaya orang mampu nyonto karena sikap perilaku kehidupan Nabi Muhammad. Nah nabi kudu diinget-inget supaya nabi inget ka urang ke yaumil mahsyar, urang bakal dikumpulkeun di payunanana kengeng syafaahna Kangjeng Nabi Muhammad. Yakin? Hiji makna memperingati aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Kangjeng Nabi. Dua, makna memperingati naon asep? Makna memperingati nu kadua, aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu halaladir. Nah, urang make kudu diingetan sabab urang marumasa sok jadi jelema pohoan. Bener teu? Bener teu? Rumasa. Tahun kamari aya muludan di aya. Kiai ngabahas naon? Poho kitu geus tong loba ngahuleung. Kos nu heueuh mikir puguh teu datang sia. Poho, makana tahun ayeuna muludan deui sabab nu tahun kamari pohoan. Lumayan boga dalil goler. Bisa aya jelema anti muludan nanya di jalan, "Ceuk, kamarana ngabring muludan." Beuki keneh muludan, beuki naon dalilna? Pohoan. Eta jawaban singkat padat nyeletuk enek. Atuh heuh jeung nu kitu mah tong loba ngadu dalil ka bobo sungut. Pan sok aya keneh umat Islam segelintir umat Islam yang mengharamkan, betul? Yang naon muludan eueuh ti dituna. Ngeunah beta sia teh ngomong. Aya cek emat can beuki mah cicing bae. Tolong mampu saling menghargai perbedaan, betul? Supaya Islam tetap kuat istiqomah dina silaturahmina, bener? Aya teu beuki mah muludan cicing bae. Da berkat mah dikirim ku aing. Sok tahu kadang-kadang. Ka Haji ka mana? Muludan. Eueuh ti dituna ka Haji. Ngeunah eta ngomong hareupeun. Sampeurkeun ngomong naon sia bieu? Nya muludan eueuh ti dituna ka Haji. Sia irah ti ditu. Ngahuleung eta jelema digitukeun. Maksudna naon ka Haji? Aisyah maksudna naon tadi? Nya muludan eueuh ti dituna ka Haji. Ayeuna aing nanya, sia irah ti ditu. Mawa naon sia ti ditu? Pangijeung saha di ditu? Irah sia rek ditu deui. Mungkin lieur eta jelema digitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu, bongana sia kitu. Atuh lamun embung di kitu-kitu, nya ulah kitu. Tah, kitu. Makana urang dia ulah nah non tegar eueuh ti dituna atuh sia iraha ka ditu. Sia ka ditu ge henteu. Makana kayak urang bahas.
Di mana aya peringatan muludan, di mana aya mimitina perayaan muludan. Janguatan iman akidah urang. Amin. Makna nu kadua aya nu diingetan saha urang. Nah urang make kudu diingetan sabab urang mah rumasa sok jadi jelema po. Nu katilu makna memperingati naon Asep aya nu boga ingetan saha para panitia nu ngayakeun ieu acara. Tandana para panitia masih keneh boga ingetan. Inget karena jasa-jasa besar Kangjeng Nabi Muhammad. Maaf, kalau nggak ada perjuangan Rasulullah mungkin Islam nggak nyampe. Betul. Ini berkat perjuangan beliau. Puluhan kali perang selalu memimpin paling depan. Yang kita peringati kelahirannya malam ini adalah seorang jenderal panglima perang sejati. Gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Kenapa? Karena kalau perang Rasul selalu paling depan. Ini hebatnya Rasulullah SAW. Lamun eueuh jasana, maaf, moal mungkin Islam nyampe ke lemur urang. Wajar satahun sakali diagungkeun diperingati maulidna, sabab yang diperingati hiji-hijina jalma anu kacida gede jasana jang umat Islam. Leres? Leres? Bahkan lenjang Islam wae rahmatan lil alamin. Moal aya dunia jeung eusina, moal aya langit jeung eusina, moal aya surga neraka. Moal aya aras, moal aya lauhul mahfuz, moal aya kolam. Lamun Allah teu nyiptakeun nur Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Takbir. Inilah yang kita peringati. Satu-satunya manusia yang paling besar jasanya untuk kita umat Islam. Wajar orang berkorban. Sok sanajan can seimbang pengorbanan orang. Betul? Rasul nyawa ditaruhkan, jiwa raganya ditaruhkan, bukan harta saja. Demi apa? Demi umatnya di akhir zaman supaya selamat dunia akhirat. Nyekel agama nu dipikir itu ku Allah. Nyaeta agama Islam. Wajar diperingati. Jadi makna memperingati katilu aya nu boga ingetan saha para panitia anu ngayakeun ieu acara tandana masih keneh boga ingetan. Ingat karena jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yuk urang awali, Sep. Di mana mimitin aya peringatan jeung perayaan. Dua kalimat yang berbeda serupa tapi tak sama. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Ari ieu naon kategorina? Ieu mah kategorina perayaan. Ngan dina jero perayaan aya peringatan. Peringatan dibungkus ku perayaan. Naon perayaan teh? Dirayakan, dibesarkan, disiarkan. Nu teu aya diayakeun. Ieu perayaan. Tadi nage eueuh tenda di dieu eueuh panggung, diayakeun panggung, da bubar ge dibongkaran di dieu teh jalan. Bener? Nu teu aya diayakeun. Ngan jero na ieu perayaan aya peringat. Naon peringatan teh? Aya nu diinget ing saha Kangjeng. Simpel baik. Aya marek peringatan unggul moal make perayaan jadi silahkan. Kiai beres ngimaman salat Isya ngajak ka jamaah ka makmum, "Hei jamaah, ulah kabaraliknya baturan kula 10 menit di masjid." Aya naon Kiai? Kula rek macakeun tarikh kelahiran Nabi, niat memperingati Maulid Nabi, beres tutup doa, bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan. Teu kudu ribet mau panggung tenda ka jero masjid keheureun-heureun. Jadi peringat. Ngan ieu mah aya leuwihna dirayakan. Tapi kan eusina mah tetep hiji. Naon? Ngaji-ngaji keneh. Pedah ngaji di bulan Maulid disebut muludan, eusina mah ngaji. Ngaji di bulan Rajab disebut Rajab. Eusina mah tetep ngaji. Eusina mah tetep ngagungkeun Kangjeng. Pengajian tablik akbar di bulan Muharram disebutna Muharraman. Jero nama eusina mah tetep ngagungkeun Nabi, hijrahna Kangjeng Nabi Muhammad. Kan beda-beda tempat, beda ngaran. Sina mah tetap ngaji. Doang bulu. Di mana we nempel tetap bulu. Ngan beda tempat, beda ngaran. Sina mah tetap ngaji. Bulu wes. Doang bulu. Nempel nasirah rambut ngarana jenis nama tetap bul. Nempel na luhur mata. Ngaran alis, beda tempat, beda ngaran, tapi eusi tetap bulu. Nempel na biwir,
Kumis ngaranna beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap bulu. Alamun robah Nabi Wir jadi kawat atau ribet. Pamajikan aing baren kabeh pipina. Nempel nagado. Jenggot beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap. Nempel na kelek. Bulu. Cai teh herang deui. Geus tilu. Ngarep-ngarep aing nu sejen warnana eueuh. Coklat. Teh. Karak menang opat aing cai 2 jam pinuh meja ku cai nu warna sejen eueuhnya susu ulah aing ceramah ulama telok nyusu aya kieu aing mah janari geus cicing sia tadi na kelek bulu dina dada na beuteng dina pingping dina bitis tetap bulu beda tempat anu kaliwat PR na nyiksa aing kudu nyiaran di dieu aya PR balik muludan tanya salaki nu hadir Kak tadi si asa bubarok anu kaliwatnya aing penasaran kurang siaran yuk ayo Selamat mencoba. Eusina mah ngaji keneh. Eusina mah ngaji. Kan beda tempat, beda ngaran. Eusina tetap ngaji. Jadi peringatan kumaha hukumna? Ai peringatan mah geus aya ti dituna. Ceuk saha bid'ah. Bahkan ku hebatna Maulidur Rasul, maulidna Kangjeng Nabi. Hebat. Nabi can dilahirkeun ka dunya, geus loba anu nyaritakeun bakal lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu luar biasa na Rasulullah. Maulidna encan tapi geus loba anu nyaritakeun maulid Nabi Muhammad. Jadi mun dina film mah henteu disoting tapi film geus aya. Pan lobana mah kieu disoting heula karak aya pil. Ieu mah film aya can disoting. Berarti luar biasa. Nabina can lahir tapi geus dicaritakeun tiba heula. Pan ti zaman Nabi Adam geus aya nu nyaritakeun bakal lahir Nabi mulia terakhir akhir zaman. Nabi Nuh nyaritakeun ketika Nabi Nuh diutus ku Allah pikeun ngancurkeun raja zalim ngaranna Daromsil bin Pumel. Si Daromsil tentarana 200 Nabi Nuh ngan ukur salapan tentarana. Rek maju sieun da tentarana loba, malaikat datang mere semangat ka Nabi Nuh. Tong sieun Nabi Nuh berangkat hancurkeun si Daromsil. Kumaha ngancurkeunana malaikat, ieu kulangan salapan urang, aya Daromsil 200. Kumaha cek malaikat buka dampal leungeun katuhu anjeun. Dibuka dampal leungeun katuhu Nabi Nuh, aya doa ngajeplak dina dampal pandangan Nabi Nuh. Ilahi as'aluka antan surani binuri Muhammad. Kaget Nabi Nuh penasaran nanya, ya malaikat Rabbi, ieu dina leungeun kaula aya nur Muhammad, cahaya Muhammad. Ya Muhammad ngaran malaikat muqarrabin, apa ngaran malaikat rohaniyun? Cek malaikatna Allah lain ngaran malaikat eta Nuh. Muhammad teh ngaran jalmi pilihan Allah nu bakal jadi nabi terakhir nu mimpin umat akhir zaman. Ngajerit maratan langit ngociak maratan jagat Nabi Nuh minta ka Allah, ya Rabbi panjangkeun umur kaula. Kaulah yang jadi umatnya. Subhanallah. Cita-cita seorang nabi, seorang rasul seperti Nabi Nuh mengidam-idamkan pengen jadi umat Nabi Muhammad. Kumulia-mulia najungjunan urang sadana Kangjeng Nabi Muhammad. Nu tadina sieun Nabi Nuh salapan urang ngadadak berani berangkat Nabi Nuh ajur si Daromsil katulimanana pamaksiatanana. Jadi wajar namanya pemimpin jahat, pemimpin zalim. Si orang tiba heula geus aya. Demo teh geus aya. Nabi Nuh ge demo. Salapan urang. Jagoan tapina. Itu demo jang naon? Ngarobah negor kana kadoliman eta pemimpin. Pan aing ngomong nama memeh naik silakan.
Bahkan bagus, warna demokrasi Indonesia dengan demo itu adalah warna demokrasi. Begitu di demo, kalau ngangon entog, kumaha itu. Atau panu datang teh anak-anak nakeneh merenang, anak yang silaturahmi, ka bapakna, ka indungna, aya naon jang, punten Pak, geus kurang jajan abdi bekal abdi. Tuh tempo anak-anak bapak kalaparan. Endah lamun gitunya. Ya malah. Ya geus lah kumaha we lah. Aing geus sarua lapar. Ya Allah, sing berkah we Indonesia amin. Sing berkah deui amin. Sing sejahtera deui amin. Da Indonesia teh beunghar. Geus uluh aya nu kalaparan di Indonesia teh sabab ieu Indonesia teh pangbeungharna atuh. Di negara batur teu boga di Indonesia aya. Sok aneka tambang geus loba di Indonesia. Minyak gas bumi, berlian aya, emas aya, timah aya. Hebat Indonesia. Gunung Pongkor Bogor sekali menang emas 60 kilo. Di kilo luncat tina kiloan. Mas Marno atuh ke dagang bakso digotong langsung. Encan lanceuk na Mas Bejo. Saton eta mah gede dulu. Aya deui dulur aing di dieu Mas Amar. Ti Laskar genut di sarua. Ting sabaraha kilo eta. Urang kilo aya negara di dieu. Ka mana jeleumana leungit tah. Oh aya di tukang. Subhanallah, berkah Indonesia teh. Tapi kemik berkah beunghar kalakah mungkin loba nu sara. Ya Allah, sing berkah deui ya Allah, ya Indonesia amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Nabi Nuh berangkat hancur si Daromsil kadolimanana. Naon kadoliman si Daromsil? Hiji ayana pertama ayana joget-joget dan teh si Daromsil. Mulai ayana disco tanu nyiptakeun teh si Daromsil. Tarian disco. Eta. Aing ge menang neuleun na TV aing ge kikitu eta. 3 poe aing latihan kikian kamari. Tapi kan nyungsep aing lieur. Ajeb. Eta Daromsil eta teh. Baheula dibabad ku Nabi Nuh. Tah Daromsil keneh eta. Kapake ieu mik aing. Dibabad ku Nabi Nuh nyeplos ka Indonesia disco. Goblok edan. Eta kiai nyaho, neuleuh aing kana TV. Kiai boga TV. Atuh tenan TV aing. Tara aku dibeli teu dideuleu ku aing. Masya Allah. Pertama kali aya minuman keras si Daromsil bin Pumel. Jadi Daromsil raja di zaman Nabi Nuh anu terkenal beunghar ku kebon anggur. Setiap panen anggur, Daromsil mampu memeras buah anggur yang matang menjadi cairan arak yang memabukkan. Pemabukan merajalela. Dibabad ku Nabi Nuh, ajur pemabukan. Nyeplos ke Indonesia. Incuna loba di Indonesia. Si vodka, si Manson, si whisky, si Arput. Si Alexander aya. Terus si anggur kolenyom aya. Si bir bintang eta inju-inju Daromsil eta teh. Terus si komik dicampur dioplos jeung teh kebo aya eta. Ku aroblog teh jelema ih amit-amit. Atuh jeung jubur kebon apa letak ku sia. Raredan. Babad ku Nabi Nuh nyeplos ka dieu. Naon deui kadoliman si Daromsil cikal bakal ayana perjudian. Beakarta anak pamajikan dijadikan taruhan perjudian. Anak pamajikan dijadikan taruhan perjudian. Dibabad ku Nabi Nuh nyeplos deui ka Indonesia. Incuan si togel. Eta inju Daromsil eta. Jadi binatang terpanjang di dunia namanya togel. Huluna di Singapura, buntutna di Gembong. Baheula keur usum togel araredan jelema. Nu ngorokan tembok makam dikerok. Da sok bijil angka cenah. Zaman togel baheula makam ngadadak arasup angin. Anu ngerok tatangkalan dikerok. Jelema edan liwat ditanya. Balalagur ka jelema edan baheula eta. Jelema edan ge ditanya ku bager-bageurna eta jelema.
nanya angka teu meunang keneh wae datang nama ka kiai. Assalamualaikum kiai. Waalaikumsalam. Di mana ceng? Biasa wae kiai di lembur tetangga. Naon ceng? Teh biasa kiai da usaha mamenan wajib ka ditu dia ikhtiar ngan kula teh teu hasil wae sugan da isa kali-kali mah teu haram ceng. Aisyah ngomong nanti maksudnya naon? Ya atuh kiai tulungan lah biasa kiai mapan doana sok diijabah sekali-kali we tulungan kula kira-kirana peuting ayeuna nu kaluar sabaraha. Kiai nafsu ditanya togel langsung nyokot sendal kiai dibabet eta jelema bletak kana sungutna gutihan buareuh teu ngambek tukang togel malah sendal kiai dicokot di deuleuh handapna nomor 42. Heuh maksudna nomor cokor kiai. Cinta nasihat ulama. Geus neuleuh nomor cek tukang togel kiai nuhun informasina kiai ngahuleng bae ujug-ujug nuhun bae naon ya jelema kiai teu ngeuh eta kana nomor peutingna dipasangan tembus isuk-isuk narik 400.000 tukang togel mikir aing menang gara-gara sendal kiai berarti aing kudu ka kiai deui nganuhunkeun nya kalau sungut baru ke ka imah kiai. Waalaikumsalam cok kiai sia di nu kamari ieu hayang dibabet teh kiai kiai ulah ayeuna nu kamari nyerekeun ieu atuh sarek naon ka dieu nganuhunkeun kiai nganuhunkeun naon kamari kula dibabet ku sendal kiai di deuleuh ku kula sendal kiai nomor 42 atuh eta ukuran sendal kula 42 tak ku kula coba-coba peuting dipasangan bijil tembus kula bieu narik 400.000 kula rek nganuhunkeun ayeuna ieu buat kiai tah 300.000 cok kiai atuh nuhun ai meunang mah si goblok kiai aing geus menang duit na mah nganuhunkeun eta aya kiai nu kitu di dieu syamitna aya sia naon teh ngomong munah wae sia eueuhnya eueuh nu ngaku inilah keluar biasaan Rasulullah SAW can dilahirkan ke dunia can didohirkan tapi namanya sudah disebut-sebut oleh Nabiullah Nuh alaihis Nabi Sulaiman pernah nyebut-nyebut umat Nabi akhir zaman jadi hebatnya orang jadi umat Rasulullah Rasul na terkenal teh heula memeh digelar ka dunia geus terkenal umat nage kababawa milu terkenal padahal orang masih kena di alam arwah tapi geus loba nu nyebut-nyebut umat Nabi akhir zaman umat Nabi akhir Nabi Sulaiman dibere mukjizat ku Allah ngarti kana bahasa manuk ngobrol Nabi Sulaiman jeung manuk eta cek umatna hebat anjeun Nabi Sulaiman ngarti kana bahasa manuk bisa ngobrol jeung manuk kumaha cek Nabi Sulaiman ilmu kaula can aya nanaonan dibandingkeun jeung ilmuna umat Nabi akhir zaman kabuktian kan ayeuna umat Nabi akhir zaman ayeuna lain ngobrol jeung manuk bisa ngalatih ngadidik manuk bisa ngalaromong sok beo sia latih Nuri Assalamualaikum beo sanu ngalatih si Rudi umat Nabi akhir zaman Nuri Garuda Pancasila bisa nyanyi sanu ngalatih si Jai umat Nabi akhir zaman manuk kula di imah gua kan unggal poe teh manuk Haji etamu ngaguak di jero mau berkat teu mawa ngarti eta manuk kana berkat tak wae na panitia sadiakeun eksok diprotes ku manuk aing aing keluar buru-buru gerak-gerak ke depan tadi dibuka barang dibuka di deuleuh eueuh sasaha manuk haji atamu ya suara manuk di mana deuleuh ka pipireun imah tetangga keur nagog nyamuni kieu tah haji atamu goblok aing katipu sugan teh manuk tetangga ngomong nipu aing aing teu ngarti da manuk aing mah piit jadi loba nu katipu lah babarengan dengan aing. Hebat ya umat Nabi akhir zaman geus dipuji-puji ku para nabi anu sanes sateu acan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa diberi kelebihan mukjizat ku Allah. Naon?
bisa ngobrol jeung nu maot, dihudangkeun nu maot, hirup deui ta nu maot, ngobrol jeung Nabi Isa, cek Nabi Isa kum biidznillah, hudang anjeun kalawan izin Allah, tas si mayit hudang hirup deui, ngobrol jeung Nabi Isa, cek umatna hebat ya Nabi Allah. Kehebatan ilmu, kaluhuran ilmu anjeun bisa ngahirupkeun nu maot, bisa ngobrol jeung anjeun. Kumaha cek Nabi Isa, kecil ilmu kaula ieu can aya nanaonan dibandingkeun jeung ilmuna umat Nabi akhir. Aya kitu umat Nabi akhir zaman diberi kelebihan ke Allah kitu aya saha? Karomahna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Syekh Abdul Qadir pan ngahirupan kotok. Kotok wis tinggal tulang. Kotok tinggal tulang. Dirau tulang dina pandangan Syekh Abdul Qadir. Hebat kalimat yang dibaca ke Syekh Abdul Qadir. Lain kum biidnillah, tapi kum biidni. Udang anjeun, hirup anjeun kalawan izin kaula. Lebih canggih deui eta. Dibabetkeun eta tulang kotok, buleber, hirup deui. Mun aing boga ilmu nu kitu, proyek hayam bangkrut kabeh. Cukup hiji bae. Tatang karek nyem, bae penjit ku sia. Ngan tulangna tong dipikeun, kaengkeun deui tulangna. Kumpulkeun kum biidni. Awet hayam eta. Tak moal nerap ilmu nu kitu ka aing. Aing naik sombong sih. Jeung jelema sombong enggak moal nerap-nerap. Inilah karomah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah kelebihan-kelebihan umat Nabi akhir zaman. Jadi aya peringatan di mana asep atuh mimitina. Peringatan manggeus aya ti zaman Nabi. Nabi tiap kumpul poe Senin jeung para sahabat. Sababaraha kali nalingakeun bae ningalikeun para sahabat lamun kumpul poe Senin, Nabi tilok dahar, tilok nginum. Ai para sahabat nginum, korma di dahar, roti di dahar. Nabi mah henteu. Sahabat makin penasaran tiap poe Senin, Nabi henteu dahar teu nginum. Salah seorang sahabat naros, Gusti, tiap gariung jeung kami, tiap poe Senin, kami teu ningali Gusti nginum, Gusti ngadahar itu ngadahar ieu, Gusti mah cicing bae teu dahar teu nginum. Aya naon Gusti dina poe Senin? Rasul ngajawab, "Dzalikal yaum wulidtu." He sahabat, dina poe Senin eta hari kelahiran kaula. Rasul memperingati kelahiranana saminggu sekali tiap poe Senin dengan puasa sunat. Itu memperingati sama. Teu dirayakeun doang kieu henteu, peringatan mah geus aya. Bahkan tiap hari Senin Rasulullah selalu ditanya sahabatnya, "Tolong ya Rasulullah, ceritakan tentang kejadian kelahiranmu." Maka Rasul pun menjelaskan tentang kelahirannya. Itu adalah menceritakan kelahiran dirinya sendiri, termasuk memperingati Maulid Nabi Muhammad. Ngan teu dirayakeun doang kieu make tenda, make panggung sound system. Henteu. Logika sejarah bae. Atuh Nabi rek nyewa son ka mana harita? Rek nyewa tenda ka mana harita? Jadi salah jelema nyebutkeun peringatan muludan eueuh ti dituna. Sempit ta jelema teu maca sejarah. Ai peringatanna mah geus aya. Ai perayaan doang kieu na iraha. Nah, ieu mungkin disebut anyar, bid'ah. Di zaman Nabi can aya make tenda, make panggung, ngarayakeun maulidna encan. Selama hidup Rasulullah sampai wafat tahun 633 Masehi, belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran doang kieu. Wafat Rasulullah, naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah, satu riwayat mengatakan 2 tahun 3 bulan 10 hari. Wafat pada tahun 13 Hijriah. Selama hidupnya belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran doang kieu, make tenda panggung sound system can aya. Wafat Abu Bakar Siddiqnya naik khalifah kedua. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu 10 tahun jadi khalifah. Wafat dina tahun 32 Hijriah. Umar bin Khattab 23 Hijriah. Wafat dina tahun ke-23 Hijriah. Selama hidupnya pernah Umar bin Khattab bercita-cita hayang ngayakeun macakeun sejarah kehidupan Nabi. Pikeun naon? Pikeun ngahijikeun umat Islam anu geus mulai berpecah belah Islam di mana-mana. Cek Umar bin Khattab, "Oh, di carana kudu dihijikeun ya Islam nu berpecah belah, terus dibacakeun sejarah kehidupan Nabi, ngayakeun muludan." Ngan teu jadi. Pada tahun 23 Hijriah, ketika Umar bin Khattab sholat di masjid di Madinah, datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid, ditusuk Umar bin Khattab, dibunuh ke sholat. Naik Utsman bin Affan radhiyallahu anhu menjadi khalifah. 12 tahun jadi khalifah, paling lama.
Can aya perayaan doang kieu muludan. Islam semakin bertentangan di mana-mana, pemberontakan terjadi di mana-mana, maka terjadilah pemberontakan besar-besaran. Utsman bin Affan dihujat, didemo besar-besaran pada tahun ke-35 Hijriah. Yang mana yang berprotes adalah dipimpin dikendalikan ke salah seorang tokoh Yahudi Yaman bernama Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah datang ngabantai Utsman bin Affan dengan cara tragis, dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu terakhir disembelih Utsman bin Affan. Dimakamkeunana di Baqi, Madinah. Baqi adalah pemakaman yang ada di depan Masjid Nabawi sebelah kiri. Hampir 10.000 makam didinya. Keluarga besar Rasulullah didinya. Termasuk Siti Aisyah makamnya di sana. Putra-putri Rasulullah, Siti Zainab, Ummi Kulsum, Said Ibrahim, putranya Rasulullah ada di sana. Terus Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra juga di Baqi. Dan Utsman bin Affan pun di Baqi makamnya. Mudah-mudahan hadirin yang hadir di sini yang belum nasib bisa nasib ziarah ke Madinah. Amin. Bisa nasib merasakan nikmatnya membaca salawat di depan makam Rasulullah SAW. Amin. Ya Allah ya Rabban, man zarani ba'da wafati faka'annama zarani fi hayati. Barang siapa yang berziarah kepadaku setelah aku wafat, maka itu sama dengan berziarah kepadaku ketika aku hidup. Teu nangis bu, Pak, Neng. Ketika kita masuk Masjid Nabawi dari Babus Salam menuju Raudhah makam Rasulullah, baru ngucapin kalimat Assalamu alayka ya Rasulullah. Banjir air mata, saking malunya kita ada di depan di hadapan manusia yang paling mulia, paling suci, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayang ka ditu ibu hayang. Geus daftaran can reksa nu mawa. Ngimpi deui bahasa. Ek leumpang meureunannya. Heuh nepi ka merak balik deui sia ka dieu. Pan teu boga duitna, lamun rumah sacan boga ongkosna heulakeun bae daftar ka Allah. Da Allah nu boga Mekah Madinah lain jelema beunghar. Loba jelema beunghar teu nasib, bener? Sawah lega, mobil loba, tabungan ratusan juta diajak ke Mekah engke bae paeh ngejemput manten. Tapi teu saeutik kejadian jelema liuk eueuh ragap teu aya sangsara dipandang ku manusia, lamun geus datang nasib ti Allah, saru bisa ngahalangan ketentuan Allah. Loba nu geus terjadi. Leres. Ti mana bae jalan rezekina mah? Aya nu ngongkosan jadi. Ngan pedah balik ti Mekahna diledek ku tatanggana. Tuh Haji Kosasih. Naon ongkosna dikasih. Goblok da jelema ih amit-amit. Usil bae ka jelema. Mun itu Haji Mansur cenah. Naon? Halamanna digusur. Pelebaran jalan ti dinya duitna. Atuh kan mah halaman manehna ieu lain halaman sia. Mun itu Haji Wahyu cenah. Sawahna payuk. Mun itu Haji Tower cenah. Haji Tower. Maksudna naon sia? Ongkosna ka haji, manehna mah ngajual kebon di sisi jalan, dibeli Telkom, dijieun tower, duitna dipake ka Mekah, berarti Haji Tower. Astagfirullahaladzim. Aing teh habis pikir ka jelema nu usil kitu. Kumaha lamun aya jelema nasib ka Mekah, umroh, haji, ngumpulkeun ongkos tina ladang ngajualan pupuk kandang. Piraku balik ti Mekah jadi haji tai. Lain nyengir mikir sia. Mantak lamun batur menang bunga urang kudu milu bung. Siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Beres Sayyidina Utsman wafat, naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. 5 tahun jadi khalifah. Can aya perayaan muludan besar-besaran doang kieu. Sayyidina Ali wafat dibunuh ku kaum Khawarij. Sayyidina Ali wafat, naik Sayyidina Hasan jadi khalifah. 1 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin memanas. Akhirnya Sayyidina Hasan pun jadi korban diracun ku lawan-lawan politikna. Can aya perayaan muludan doang kieu. Nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi Allahumma yarham 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah. Can pernah aya perayaan muludan besar-besaran. Iraha aya mulai perayaan muludan sabada perang salib kahiji dina tahun 488 Hijriah. Nah maka terjadi perang salib, jeung naon maka disebut perang salib? Mulai aya perang salib gara-gara aya fatwa petinggi Katolik dunia ngaluarkeun fatwa bernama Paus Urbanus II.
Paus Urbanus ngaluarkeun fatwa singsa orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina, maka jaminanana masuk surga. Ngabring tentara Inggris datang ke Palestina, ngepung umat Islam, ngabantai umat Islam, sehingga menurut sejarah riwayat bahwa yang dibantai di Palestina perang salib pertama umat Islam sebanyak 70.000 umat Islam dibantai di Palestina. Disebut perang salib sebab tentara Inggris datang ke Palestina mararake jubah, marake kongkorong salib. Anu salamet kalalabur, anu ka Yaman kaburna nyalametkeun diri, anu ka Mesir, anu ka Persia baheula aya nama Iran, anu lompat ka Irak kabur, anu lompat ka Damsyik baheula Damsyik ayeuna Syria. Nyalametkeun diri sieun dibantai. 1 tahun 2 tahun dikuasai Palestina ku tentara Inggris, naik ka 3 tahun muncullah salah seorang ulama ahli sufi, ulama ahli Allah anu lahirna di Kupah. Ai Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Ngaranna eta ulama ahli sufi Al-Imam Sirri As-Sibti, muridna Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas. Jenius Imam Sirri ningali Islam lemah, kumaha carana pikeun ngabangkitkeun Islam, pikeun ngarebut Baitul Muqaddas. Cek Imam Sirri, aing rek ngaluarkeun fatwa. Lamun Nasrani bangkit ku Paus Urbanus gara-gara fatwana, piraku aing teu bisa ngabangkitkeun. Kumaha cek Imam Sirri, man qasada maudhi'an yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad utiya rawdatan min riyadil jannah li'annahu ma qasada dzalikal mawadi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Sing sajalma nu ngamaksud rek macakeun maulid Nabi, rek ngayakeun peringatan maulid Nabi, maka eta jelema bakal menang taman-taman surgana Allah. Amin. Muridna naros, ya Syekh, naon argumentasina? Jelema muludan menang taman surga. Dijawab ku Imam Sirri, argumentasinya adalah li'annahu ma qasada dzalikal mawadi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Tepati-pati umat Islam ngayakeun muludan, rela ngorbankeun harta, rela ngorbankeun tenaga jeung pikiran, angin nancep dina hatena umat Islam rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Kadenge ku Raja Irbil, eta raja teh pangbeungharna. Saha eta raja ngaranna Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Dipanggil Imam Sirri, Syekh, bener ieu fatwa anjeun? Bener. Jang naon? Urang ngayakeun muludan. Jang naon muludan? Ngabangkitkeun jihad umat Islam supaya bisa ngarebut Baitul Muqaddas. Urang bacakeun sejarah perjuangan Nabi. Cek eta raja, lamun gitu carana cocok. Cek Imam Sirri, cocok sih cocok. Ieu nanti mana? Naon? Dana. Imam Sirri bingung ku masalah dana. Hese neangan dana harita sabab dana can kawin jeung biaya. Jadi biaya teh pamajikanana Mang Dana. Mang Dana salakina biaya. Tah cek Imam Sirri, biaya. Duit. Jang naon duit? Yo raja, nu halal hadir teh pasti ribuan, kirang bara dibere dahar, atuh nginum-nginum wae mah kudu disadiakeun. Tadi dia urang teh sadar, hirup urang mah butuh doa. Duit. Tingna sirah ibu-ibu mah duit bae. Butuh duit. Doa butuh, duit butuh, bener. Atuh kula ge daripada cicing di imah wae. Ngadon mikir-mikir lobahu. Ulang-ulang hutang. Mending indit ka dieu, sugan di dieu menang amal. Amplop sia duit wae mikirna. Engke kula balik ti dieu mawa doa. Astagfirullahaladzim. Ad-dunya bid-duit. Wa ma bid-duit sakit. Ad-dunya bid-duit gesit. Oh, saya ibu lamun salah kita buka duit moal gesit iya. Sok sia. Salaki loba duit. Wah. Ngadadak manja ngomong ke salaki. Ngadadak cadel letah na mondokan. Ono ida. Cek salakina Aisyah ngegel naon. Ngomong jadi ono ida naon sono ida. Sono kacida.
Oh, entan aten entit. Cek salakina Aisyah ngomong naon deui? Naon si entan aten entit? Bujal atel saeutik. Salaki loba duit atel bujal ge bebeja yang digero. Giliran wes ya salaki 13 duit nyengsol. Sakalina gegerewekan salakina hayang kopinya ejeun kan kopinya. Lain dipanggieunkeun termosna dijingjing. Gubrageun hareupeun salakina jieun ku sia. Ulah manja hirup teh. Tah termos tah gelas tah sendok tah gula tah. Cek salakina kopina mana? Kerok beheung sia. Astagfirullahaladzim. Eta tah awewe cekekeun jurig dan kitu. Atrek ngabunuh salaki, lain ngopi ngadaki eta mah ngaranna. Daki beracun eta. Aya awewe kitu. Eta geus aya deui di dieu mah. Heuh ti dieu mimitina. Ya Allah, cek Imam Sirri butuh biaya, yang naon, yang nyuguhan dahar nu jala anu haladir, pasti ribuan nu hadir. Cek eta Rajas Abi Said, Syekh, tong mikirkeun biaya, urusan konsumsi biaya, kaula nu tanggung jawab. Sagebragan muludan di Irbil, ribuan jamaah dararatang. Eta Raja Abi Said mencit ontana 500 onta, mencit kambingna 5.000 kambing, mencit hayamna kotokna 10.000 hayam. Tetanggung batur mah muludan bebeakan bener-bener. Urang boro-boro nyumbang onta ge eueuh. Boga kotok hiji digebahkeun. Sun kapanggih ku panitia. Panitia na careuh meureunang. Tolol ta jelema teh. Cinta nasihat ulama. Meni curiga. Ni tahanana tutup tutupkeun panto. Kunaon sia mah itu panitia muludan ti gembong. Budakna jadi satpam di hareup kieu. Panitia datang, "Assalamualaikum, Ceng, mak aya." Budak leutik jujur teu bisa bohong. Meni galak serius eta budak. Cak mage can balik. Cek emak. Iraha Ceng, bieu. Berarti mak aya di jero. Dobel dosa nangis makanya hoan ngabohong pelit deh. Ya Allah, sakalina kapangi ku panitia. Meni popolotot mere oge. Tulis tah aing nyumbang tah. Sieun dicirian aing ku urang dieu tah. Umumkeun Jumaah 5.000. Astagfirullah. 5.000 hang diumumkeun Jumaah. Cekek logor ku aing sia. Irah rek majuna Islam loba nu parlit bae. Ya Allah, beres di Irbil, Abi Said ngayakeun perayaan Maulid, bangkit kembali jihad umat Islam, nyambung ke Mesir. Panglima perang Islam di Mesir, Salahuddin Al-Ayyubi, keturunan darah Kurdi, sekaligus menjadi panitia perayaan Maulid Nabi dengan cara membacakan burdah selama 7 hari 7 malam. Jadi macakeun sholawat di Mesir mah kitu. Mereka tampillah muncullah salah seorang ulama tarikh, ulama ahli burdah, Syekh Ja'far Al-Barjanji, Imam Bushiri, ahli burdah. Mantap karangan ge nepi ka Indonesia eta Syekh Ja'far Al-Barjanji mah. Sok dibaca baheula mah kolotnya asyraqal eta. Anu abtadiul imla bismillatil aliyah aya kitu sok aya nya. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada sawna li ismihi tarakus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Aya nabar janji aya. Saratun saranurun nubuwati fi ansariri gurarihimul bahiyah. Jawab Mumun. Acih, Tati, Ita, Susi, Ida jawab. Sallu alaih. Saratun saranurun nubuwati fi ansariri gurarihimul bahiyah. وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وبنيه عبد الله عطر اللهم قبره الكريم
بعرف شدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم. Da baheula mah rame di lemur-lemur baheula kula keur leutik inget masjid can anu dicor tembok can aya masjid mushola doang bale rombeng tina awi tina bilik dicangan ku lentera can aya listrik speaker mah aya toa na tanggal jamu geus gepeng digantung satrumna make aki da eueuh listrik baheula dicas aki mikna ge nu kieu lain speaker salon nu buleud geuning dibungkus ku kain beungkeut ku karet beka baseuh berbagai macam dejigong terkumpul. Rame malam Jumaah baheula barudak lalaki jeung bapak. Ya Nabi salam alaika. Malam Jumaah teh haneuteun musala reot butut oge. Eta masjid pakeren-keren, pamewah-mewah, pamahal-mahal. Malam Jumaah meni susah neangan peserta marhaba. Bener? Sok hayo imah reot balema doang bale rombeng tina awi panggung imah baheula. Tapi nuansa ibadah begitu indah. Malam Jumaah maghrib nepi ka isya. Imah belah ditu kadenge. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihi al-qadwatan faraju bil qurab. Tetangga belah ditu. Subhanallah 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 subhanallah. Imah belah ditu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maghrib nepi ka isya tawasulan di imah masing-masing haneuteun ibu-ibu. Imah belah dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Imah belah ditu. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ayeuna malam Jumaah kitu teu nu kadenge. Kamarana eta sora. Saleh ku TV, saleh ku si cinta jeung si samudra. Tuh, kitu nu langganan mah ngagoak langsung. Aing ngetes bieu teh padahal mah. Ya Allah, imah belah ditu, blang blang blang, atuh plak tung ting tung tung. Malaikat rahmat rek hadir, kalalabur deui sieun ku goong. Imah belah ditu. Akademi. Imah belah ditu. Cing cing aidal. Tengah peuting kasurupan kabeh. Aing geus eueuh nu areling. Masjid mewah miliaran hargana malam Jumat tiluan nu asrokol. Aki-aki geus bongkok. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika. Nu aktif mah hiji, nu dua molor, nu hiji deui batuk. Ya Nabi salam. Eta trio kuek-kuek. Aing daripada sepi di masjid eueuh nu marhaba. Aki-aki nulungan. Eta nu dua mah molor nilep bari nangtung nu hiji batuk nu aktif mah hiji we bari geus beak metik huntuna tanpa gigi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam marhaban ya marhaban riweuh aing ya nu ngarorana kamarana teu da aredan wae. Lain ulah ku aki-aki lain resiko na huntu beak teh eta makhraj ruksak lagu kiroat leungit tak mun adan ulah maksa kenting ku aki-aki teu nyetrum kana hate halo pan siga nyeri huntu eta adan komo subuh nu molor mungkin mebes we huluna kana bantal as-salatu khairun minan nannah haon batur minan naon minanana haon pabelit jeung bengek asma wah sekali-kali pemuda tampil dilatih qiraatna kan ngeunah menang latih qiraat masyaallah subuh Allahu akbar Cikupa ngeunaheun eta santri eta nu adan ade nu kieu Allahu akbar Allahu akbar cangkudu lain keur ngaliwat ngeunaheun eta ade nu kieu Allahu akbar Allahu
olahraga. Naon eta? Ade nu kieu. Allahu akbar Allahu akbar gembong. Pamajikan molototan dan sok adan subuh gitu salakina meureunna. Lain ulah ku aki-aki karunya euy. Geus beak kuntu tanaga leuleus ngahudangkeun janari ngahudangkeun subuh. Ini asa ngadengekeun festival aki-aki. Lemur belah ditu geus kadenge ngahudangkeun astagfirullah. Leuleus. Temalan lemur belah ditu eling umat. Eueuh nu areling. Frustasi aki-aki eueuh nu datang. Tungtuna manehna ge sare di paimbaran. Udang-udang jam 11 beurang atuh manehna ge teu salat subuh. Makanya santri siap tampil. Lamun di lemur aya pasantren, aya santri insyaallah berkah ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabban. Ya Allah ya Rabban. Beres di Mesir ngayakeun muludan nyampe ka Damsyik Syria ngayakeun perayaan Maulid anu tujuanana sarua ngabangkitkeun Islam pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina. Saha panitiana? Syekh Nuruddin Zanki. Begitu kompak Islam geus hararudang bararangkit deui diajakan perang. Yuk siap perang, siap kabeh semangat. Maka ulama-ulama singa-singa padang pasir musyawarah. Siapa yang pantas menjadi panglima perang? Maka terpilihlah Salahuddin Al-Ayyubi, salah seorang ulama besar panglima perang Islam keturunan darah Kurdi. Terpilih menjadi panglima perang. Jadi turunan darah Kurdi nu terkenal di dunia aya 3. Hiji Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali turunan darah Kurdi. Nu kadua Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah, salah seorang ulama besar bermadhab Hambali tapi nyieun paham anyar. Nu katilu keturunan darah Kurdi yang terkenal adalah Salahuddin Al-Ayyubi yang terpilih menjadi panglima perang Islam dalam perang salib kedua. Salahuddin mampu merebut kembali Baitul Muqaddas dari tangan Inggris. Alhamdulillah. Maka cek Abuya Hamka, ulama besar Indonesia, dalam buku sejarah yang dicatat dikarang oleh Abuya Hamka yang berjudul Muhammad adalah Rasul pilihan terbaik. Abuya Hamka menceritakan pecah perang dunia pertama. Inggris datang ke Mesir, ngajajah Mesir. Nu diteangan ku Inggris lain istana kerajaan Mesir, tapi nu diteangan di siaran adalah makam nu aya di Mesir. Rek naon? Neangan makom Salahuddin Al-Ayyubi. Kabeh makam di Mesir digali, dibongkar, diajur-ajurkeun. Neangan makam Salahuddin bari gegerewekan tentara Inggris. Salahuddin bangkit, lanjutkan perang. Dendam kata Inggris. Makanya cek Abuya Hamka deui mendaratnya Van der Houtman di Batavia, Van der Vlas di Aceh, Portugis di Kalimantan, di Jawa, itu adalah misi melanjutkan perang yang tertunda. Perang salib yang tertunda. Ya Allah, lain ngajajah-jajah teuing. Nyebarkeun salib di Indonesia. Untung dihadangna ku saha? Ku para aulia Allah, umat Islam, para ulama, para kiai. Makanya para kiai, para santri, para ustad, para habaib, maaf, teu bisa dijauhkeun ti Indonesia. Baheula Indonesia can aya ngaranan. Can jadi negara kesatuan, can aya Pancasila, can aya merah putih. Nu aya baheula zaman penjajah adalah pesantren, madrasah, itu yang ada. Can aya merah putih anyar. Merah putih ge usulan ti saha? Ti salah seorang dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al Habib Idrus Salim Al Jufri. Yang beliau lahir di mana? Lahir di Kuitang. Ya, beliau lahir di Kuitang sanes. Anjeunna lahir di Tarim di Yaman. Terus hijrah
Hijrah ke mana? Ke Indonesia. Cicing di Palu, Sulawesi Tengah. Adi saperguluan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Nah hiji waktu ngimpen Habib Idrus Salim. Ngimpinan naon disumpingan Rasulullah dina impenanana, lamun Indonesia merdeka, lamun negara eta merdeka, bere bendera kabanggaanana beureum jeung bodas merah putih. Lalu diusulkan disampaikan kepada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, maka Hasyim Asy'ari menyampaikan pesan itu pada Muktamar NU pada tahun 1937 ke depan Bung Karno, akhirnya diterima. Merah putih menjadi bendera kebanggaan bangsa Indonesia. Ternyata dzurriyyah Nabi eta nu ngusulkeun. Nu nyieun Garuda, lambang Pancasila Garuda. Paneta teh meureunnan Sayyid Hamid Al-Qadri. Masih kena dzurriyyah Rasulullah. Anu nyieun Paskibra, pasukan kepengibar bendera. Dzurriyyah Nabi Al-Habib Husain Al-Mutahhar. Nepi ka ayeuna Paskibra dipake. Pasukan pengibar bendera. Bung Karno bingung, rek proklamasi saha nu ngibarkeun bendera. Cek Habib Husain Al-Mutahhar, kaula rek nyieun pasukan pengibar bendera. Dibikinlah pasukan pengibar bendera. Siapa? Al-Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Hamad Al-Mutahhar. Panggilannya adalah Hak Mutahhar. Jadi Hak Mutahhar teh disumputkeun eta ngaran aslina supaya Islam ulah ngeuheun, padahal eta teh Habib Hak Mutahhar Husain Al-Mutahhar. Habib Husain Al-Mutahhar. Yang menciptakan lagu perjuangan 17 Agustus adalah Habib Husain Al-Mutahhar. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Siapa? Hak Mutahhar. Perlu kalian ketahui yang sekolah. Hak Mutahhar adalah Al-Habib Husain Al-Mutahhar. Alhamdulillah. Makanya Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung Islam, teu bisa dijauhkeun jeung santri, teu bisa dijauhkeun jeung para pejuang-pejuang Islam. Sabab baheula syariat Indonesia dikumbah ku getih-getih orang-orang Islam sehingga bisa merdeka. Alhamdulillah. Atuh Jenderal Sudirman ge pan ustad eta teh ngajar di madrasah. Mendapatkan panggilan menjadi pejuang, jadilah pejuang. Jadilah jenderal besar Sudirman. Makanya pengawalna lamun perang gerilya tara manggil bapak, tara manggil jenderal ka Jenderal Sudirman, manggilna kiai sabab beliau adalah seorang kiai, guru di madrasah. Pengawalna nanya ka Jenderal Sudirman, "Kiai, kenapa sih saya ditugasin bawa kendi wadah cai nu gede, ieu kudu dibawa wae?" Kumaha Jenderal Sudirman ngajawab, "Ya, eta kunci kemenangan Indonesia." Kemenangan naon? Hayang menang, hayang merdeka teh, hayang tilu syaratna. Naon syarat nu kahiji? Istiqomah di jalan Allah, ulah ninggalkeun salat. Nu kadua, ulah batal tina wudu. Ketika batal cepet wudu deui. Nu katilu, niatan lillahi taala. Makanya ketika perang Jenderal Sudirman di perjalanan di hutan batal wudu, eta cai dipenta ka pengawalna, kucurkeun cai kaula rek wudu. Kunaon? Kaula batal wudu. Hebatna Jenderal Sudirman, keur perang teu batal wudu, ketika batal wudu deui. Ai urang teu perang berat-berat brot jubur sia mah. Are kumaha diijabah sia kahayang teh ku Allah. Keur perang Jenderal Sudirman salat, waktuna lohor musuh geus deukeut rek nyerang, nugaskeun pengawalna, kaula salat tiluan heula, sebagian ngawal kaula di hareup, di tukang, diburi, digigir, nyarekel senjata. Engke sakali ewang, beres kaula salat, karak anjeun salat, kaula nyekel senjata. Keur perang, ai sia mah teu perang. Nu adan-adan sia mah ngopi we ngopi. Aya nu kitu. Salaki sia eta teh. Ya Allah ya Rabbana. Ay giliran aya kahayang ka Allah kos nu heueuh. Ya Allah. Cek malaikat moal kajebak. Dusta. Diijabah we sukses, leungit deui eta ngadoa. Ripuh deui, ya Allah. Cek malaikat, ya Allah Gusti, ieu jelema teh bere ripuh we ameh eling terus. Jadi eling nate keripuh mah tong pardu sunat lagi dilaksanakan baik. Lamun keripuh giliran we sukses poho boro-boro sunat pardu ge dilewat. Aya nu kitu, aya deui wae. Hadirin hadirat rahimakumullah.
Jadi perjuangan Islam berhasil. Setelahnya perayaan Maulid Nabi, Islam mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Tetap bid'ah haji nya ti nabina ngan kategorina hasanah. Saur Imam Jalaluddin As-Suyuti bahwa merayakan Maulid adalah minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha lima fihi min ta'dimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal istibsyari fi maulidihi syarif. Merayakan Maulid Nabi sesuatu yang bid'ah tidak ada dari Nabi, tapi bagus lamun dipigawe menang ganjaran. Sabab eta jelema nu ngayakeun muludan ningalikeun rasa cinta ka Nabi jeung hatena anu muludan ngarasa bungah ku lahirna Kangjeng Nabi Muhammad. Imam Syafi'i mengomentari bid'ah, aya bid'ah mahmudah terpuji. Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu teu aya ti Nabi tidak bertentangan dengan Quran, tidak bertentangan dengan hadis, itu disebut bid'ah terpuji. Nya perayaan anyar tapi eusina ieu muludan tidak bertentangan dengan Quran. Surah Al-A'raf Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون والله أعلم بمراده. Ya eusina muludan maka sana jalma nu iman ka Rasulullah wa azzaruhu jeung jalma anu ngagungkeun Rasulullah wa nasaruhu jeung jalma nu nulungan agama Allah wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah jeung jalma nu nuturi kana perintah Allah dilungsurkeun ka Rasulullah ulaika humul muflihun. Itulah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Nya pan eusina muludan teh bukti iman ka Rasul, ngagungkeun Rasul, nulungan agama Rasul, naon ditulungan syiarna agama Allah nyaeta tolabel. Lamun rutinan minggonan paling 20 30 tapi kumuludan bisa ribuan nu jamaah hadir bener. Katulungan alhamdulillah. Babak nu kadua, babak nu katilu. Siapa sih orang yang kita peringati maulidnya? Adalah manusia paling sempurna, Nabi Muhammad. Wauhkeun deui Asep supaya tambah kekuatan cinta urang ka Nabi. Siapa sih Nabi Muhammad? Nabi Muhammad jalmi sempurna. Mana ciri-cirina? Hiji, can digelar ka dunia. Nabi Muhammad namina geus terkenal. Beda jeung urang, urang mah terkenal sanggeus lah. Lahir Nabi mah can dilahirkeun geus terkenal. Tadi Nabi Nuh geus apal. Bahkan sama meh Allah nyiptakeun makhlukna, Allah tipayun nyiptakeun nur. Apa itu nur? Cahaya. Ketika cahaya dicipta pertama oleh Allah, Allah berfirman, "Khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad." Hei cahaya, kaula nyiptakeun anjeun jeung kaula mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Baru dari cahaya nur Nabi Muhammad Allah menciptakan aras, lauhil mahfud, kolam dicipta tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan ketika Allah menciptakan kolam, Allah ngadauh ka kolam, uktub, kolam tulis ku anjeun. Cek kolam nulis naon abdi Gusti? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inilah hebatnya Rasulullah. Can digelar ka dunia ngaran geus terkenal. Mana deui tanda kemuliaan Rasulullah? Nu kadua, tidak ada lagi nama manusia yang paling sering disebut-sebut setiap saat selama sehari semalam 24 jam full. Hanya satu nama, yaitu nama Nabi Muhammad. Melalui adzan umat Islam sampai sapeting 5 waktu adzan lohor, asar, maghrib, isya, subuh. Begitu datang waktunya salat sok adzan osok. Dina adzan dibawa teh ngaran Nabi, dibawa teh ngaran Nabi. Lamun adzan teu mawa ngaran Nabi teu jadi teu sah. Lamun dina komputer internet mameureunana salah paspor. Lamun pasporna pas bijil nyambung. Sok sanajan enak suarana. Ceuk kiai ceng adzan. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Hayya 'alas shalah. Didudut eta nu adzan ku kiai beheungna. Stop. Aya naon kiai? Paspotna kurang. Paingan di enter teu bijil-bijilna layar. Paspot naon? Sia syahadat ka Allah hungkul, tapi teu syahadat ka Kangjeng Nabi. Hoh, teu dibaca gitu tadi. Nah, error. Kena ku virus ieu. Ieu kudu diinstal ulang nu kieu ngaranna. Ulangi.
Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadat ke Allah, syahadat ke Nabi. Begitu klik di enter, bijil tina layar. Selamat datang, Anda berhasil. Ngaran Nabi kudu dibaba. Ayeuna mah eueuh nu adan Asep, isya geus lewat, subuh jauh keneh. Diurang eueuh nu adan. Maaf, mungkin di luar negeri. Urang di dia keur muludan ayeuna jam sakieu di luar negeri anu karak lohor, karak asar, karak magrib, anu geus subuh. So, perbedaan jalan jam beda, bener. Ayeuna tong beda negara, karak beda RT. Lohor adan di masjid ieu karak beres, di RT belah ditu karak Allahu Akbar nyambung. Sakitu karak beda lemur, lamun beda desa, beda kecamatan, beda kabupaten, ribuan masjid alaradan dina waktuna salat. Wajar sehari semalam suara adzan mengelilingi putaran bumi. Berarti ngaran Nabi Muhammad disebut-sebut setiap saat. Subhanallah. Geus adzan mah geus meureunnan moal nyebut deui. Masih iraha salat. Hok tahiyat lamun teu mawa ngaran Nabi moal jadi salatna. Geus beres salat mah geus meureunnan. Masih keneh saha imam beres doa ngawiwid. Mimpin doa, makmum nu ngaminan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad. Sok aya. Nu sok miluan wirid mah heueuh. Nu tara miluan wirid mah tilok miluan assalamualaikum gajleng leungit. Ulang-ulang aya kitu. Beres doa, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Geus beres ngadua mah geus meureunnan masih keneh iraha imam yang hareup ka makmum silaturahmi rek balik ti masjid. Sasalaman nu dibaca sallallahu ala. Geus beres mah geus meureunnan moal nu sholawat ka Nabi. Aya. Saha? Imam kiai beres salat subuh rek balik ka imahna, karak kaluar ti panto masjid sabelah sukuna. Torojol bimamah datang ka masjid. Cek bimamah kiai ulah balik ka imah ibi heula aya naon incu lahir. Laju eueuh nu ngadanan. Emang bapana ka mana? Pan gawe sip 3. Eta kiai ngahuleng cek kiai aing ngimpi naon peuting. Isuk-isuk menang proyek ya. Lumayan ya kuli adan. Kiai init ka imah bimamah orok di pangku di adanan mamawa ngaran Nabi. Bener. Cek bimamah nuhun kiai doakeun incu kula sing saleh, geus didoakeun bieu kurak dibalik ieu teh enggeus subuh balik di masjid, ieu pamajikan kula sok nyadiakeun kopi di imah. Oh kiai nuhun hampura kaganggunya, ieu mah jang meuli rokok bae lah. Ulah kikituan ibi, urang teh panjang tatangga, lain ta tadi. Kantong. Kiai balaka keluar ti imah bimamah, datang Mang Ajum. Cek Mang Ajum kiai aing kame bieu ka imah cek bu ustad cenah di masjid aing nyusul ka masjid cek jamaah ka imah bimamah makana kula nyusul ka dieu aya naon budak ek di sundatan laju kiai nu mimpin sholawatna nyundatan budak mamawa ngaran Nabi depan aya baheula mah ciri lamun nyundatan teh isuk-isuk baheula mah bener da eueuh dokter sunat baheula mah nu nyundatan teh sangaranna teh naon ngaranna teh disebutna teh bengkong budak kejebeng main ngarongkong. Sok dihareupeun imah aing nyunatan teh isuk-isuk kiai dararatang jamaah dararatang marhaba teh diriung budak teh bener teh berkah ngan nyeri sabab eueuh suntik baal baheula mah mah budak disunatan bisa action dipoto baheula mah boro-boro panggih jeung bengkong hayang nyekek aing baheula budak disunatan men tewak bae lahun ku bapana baheula mah kitu. Pernah kejadian babaturan aing kabur rek di sunatan. Da bapana kieu heula. Mana gogoakan bapana budak kabur. Bapana luncat ti WC, ngudag anakna. Poho kana calana. Da mikirna budak sieun kabur jauh. Budak gugulung samping bapana bari ngudag-udag anakna. Ai calana teu dipake deui. Raut ta budak dipangku ku bapana di lahun. Bengkong datang. Ai bengkong nang geus kolot. Pikun salah ngodok samping. Ai kiai mah semangat bae cek kiai bah. Ieu mulai shalawatna, mulai kiai bisi kabur deui. Kiai semangat. Ya Nabi salam alaika. Ai goak bapana nu gogoakan.
Ai kiai mah husnudon bae alus sangka. Tandanya ke anak. Anak disunatan bapana gogoakan. Ngan lila-lilan teu ngarti. Ya getih geus ucerat acret kahandap. Ya budakna disunatan teu ceurik, malah cecengiran eta budak. Justru nu adug-adugan bapana nu ngalahun, menta tulung eueuh nu ngadenge. Kanyahwana geus beres. Pemotonganana ragag. Ngogeblug gede. Amit-amit bengkong ih. Eta bengkong teu boga rarasaan, teu mampu ngabedakeun mana belut, mana komodo. Pan eta mah jenis komodo meureunnan ah. Ya Allah ya Rabbana. Sunatan dibawa ngaran Nabi, dinu maot dibawa ngaran Nabi. Benar teu? Atuh dinu ngawinkeun dibawa ngaran Nabi maca syahadat heula, benar. Itulah kemuliaan Rasulullah. Yang kedua, namanya selalu disebut-sebut setiap saat oleh orang yang beriman. Yang ketiga, mana kemuliaan Nabi Asep? Kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad SAW ketika dilahirkan beda dengan yang lainnya. Maaf, Rasulullah ditanya para sahabat, akhbirna an nafsika ya Rasulullah. Tolong ceritakan tentang dirimu ya Rasulullah. Tentang apa kelahiranmu? Maka Rasul jawab, ra'at ummihi waladat bi ka'annahu nuran adha'at kusurur rum wasyam. Saur Rasulullah, umi kaula Aminah ningali ketika kaula dilahirkan malam Senin poe mongkrek di Mekah ngadadak caang tina wajah kaula nyorot cahayana sampai eta cahaya tembus ka negara Syam jeung ka negara Romawi. Bahkan dulu heboh ketika Rasul dilahirkan malam Senin 12 Rabiul Awal, cahaya Rasul nyebar ke mana-mana. Istana Al-Madain Persia 14 tihang istana belah retak tekuat nahan karena cahayana Kangjeng Nabi Muhammad. Makanya ada anak kecil usia 10 tahun ketika Rasul lahir Mekah ngadadak poe ka budak lulumpatan teu ngarti panon poe bijil wayah kieu. Can waktuna bijil panon renges bijil. Di mana sumber cahaya? Pasti deuleu eta cahaya bijil ti bumina Siti Aminah. Dibuka pantok eta budak lalaki 10 tahun ternyata aya bayi cenah nuker digugulung ku panon poe. Kasyamsi tajri fi wajhihi, bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajahnya Rasulullah. Sahabat nanya, ya Rasulullah, eta budak lalaki 10 tahun saha anu ningali Gusti keur alit, eta digulung cahaya Gusti ku panon poe wajah, saha eta nu ningali teh? Rasul jawab, geus jadi sahabat kaula ayeuna. Saha Gusti? Aya diburieun anjeun. Ditingali ka buri, aya hiji sahabat keur tungkul bae, dirontok ku sadayana. Siapa itu sahabat yang melihat Rasulullah ketika wajahnya penuh dengan cahaya waktu lahir? Beliau adalah Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mantap ungkapan Abi Hurairah, Rasul bagaikan matahari yang menyinari bumi. Diabadikan ke Syekh Ja'far Al-Barjanji, wa muhayyal kasyamsi min kamudiun asfarat anhu lailatun garra. Mekah gelap pecah menjadi terang benderang ketika Rasul lahirkan bagaikan matahari yang menyinari. Subha manggih deui moal nu lahir doang kitu. Manggihan deui moal manggih deui hiji-hijina eta. Di kula mah di Karawang dibalik tetangga kula Ceu Ijah ngalahirkeun tengah peuting keur canglis deui pas parum. Dibalik eta mah minan nur ila dulumat eta. Tina caang jadi poek. Ulu orok geus nongtot rek bijil. Bidanna geus kolot deui. Bidan senior hiji-hijina eta. Salaki bi Ijah gigireun bidan ngabantuan. Begitu poek listrik atau bidan rumpur rampan yang hulu orok. Ngarampak ka gigir teuing. Gok salah nyekek. Bidan reuwa salaki Ceu Ijah ngagoak. Ieu poek listrik ngadadak hulu orok ngaletikan. Atuh salaki Ceu Ijah gogoakan. Ih Bu Bidan, geli. Ya malen hulu orok lain. Naon atuh ieu ceng ieu mah hulu kobra. Masya Allah. Hehehe Nopi Lina Lilis Neneng Susi Ida Ita dengekeun Tati dengekeun Samsiah dengekeun Rodiah dengekeun. Ya lain nyengir mikir. Tak ibu boga anak perawan ulah cenah ulin peuting teuing bejakeun ena mah loba orai liar. Sekali macok bareuhna gede lila. Parawan kudu eling ieu zaman Gusti guling. Bukti ayeuna loba maling sela-sela samping
Khususna ka kaum istri hirup teh sing ati-ati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli. Model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan. Dibawa ke panginepan sapeting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok huntuan. Naudzubillah min. Baik, lamun geus kajadian gitu indung wirang bapak wirang tetangga kabagean warirang bau warirang teh. Makana lamun di hiji imah di jelemur anu jinah tadi antep wae henteu ditegor teu diusir maaf 40 suhunan kakaler kaidul kulon wetan kabeh kabagian dosana. Satu makan nangka semua kena getah ya. Maaf. Mantak teh habis pikir jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai aing doraka ge moal ngarugikeun batur ieu cek saha ceng. Datang metegoran ti Allah bencana kabeh kabagian rugi. Bener teh? Tuh gempa, maaf dunda roraka wungkul nu paeh, maaf. Loba santri kiai jadi korban. Tuh tsunami Banten baheula. Nah jelema doraka wungkul nu maot, maaf aya santri jadi korban nu teu nyahoana naon geuning kabagian akibatna. Leres teu? Yang teu musyawarah panu ngaranna musibah. Banjir bandang musyawarah. Belok-belok imah kiai liwat. Teu bisa. Imah kiai ge beak. Untung kiaina naik kana tangkal kelapa. Salamet kiaina mana tangkal kelapa, make kolor bae. Angge sampingna ka bawah ti heula banjir. Untung kolor pageuh. Coba lamun jeung kolorna ka bawah. Arek kumaha eta? Geus nini cicing kos nu ngarti wae sia. Geus datang mah teguran kabeh kabagean masing-masing kiai ngeunah bae sia ngomong masing-masing. Sok dina hiji waktu bakal butuh ku kiai, bener? Tong jauh-jauh keluarga sia anu paeh pasti lumpat sama ka kiai. Bener teu? Nu ngamandian mayit kiai. Nu ngaboehan, nu nyolatan, nu ngagotong, olol. Kiai teh ngagotong, atuh RT nu ngagotong mah sia. Itu mimiti ngamandian, nyolatan, ngaboehan kiai, nyolatan kiai, nu ngagotong kiai. Pasti kuburkeun jelema yang anu macatalkeun kiai ka mana? Ka kubur kiaina. Da capek leuleus nyungsep ti heula. Nanaonan sia nyiksa kiai. Neangan kiai ka mana leungit. Kubur ku sia tadi nyungsep kacapean. Sok salamun eueuh kiai ripu bener teh? Anu maot sanu ngamandian. Hayo. Pan teu bari sangamandian kira aku mayit dilelep-lelep ka kulah. Leuheung mun anakna beunghar. Cek anakna, "Geus, daripada mayit abah bau jadi bangke kieu. Oh nu ngamandian, taekeun kana mobil. Bawa ka mana? Steam." Mayit disetim. Sekalian sehuluna teh mayit giles. Lap make kanebo. Terus dikit ame herang banget mayit. Ulah dikubur bawa ka showroom. Siap ngeridit mayit. Amin. Butuh ku kiai butuh. Maka doakeun para ulama para kiai sini paranjangkeun umurna amin. Ya Allah ya Rabbal. Ulah panjang-panjang teuing deui. Batur geus arareueuh tinggal ustad sorangan di dieu. Jeung sabatur di dieu. Sieun sorangan. Panjang yuswa sehat wal afiat ngamalkeun ilmuna manfaat yang urang ilmuna amin. Ya Allah ya Rabbal. Itulah kemuliaan Rasulullah ungkap babak kedua, babak ketiga terakhir. Apa harapan kita dengan peringatan Maulid? Hoyong kengeng syafaahna Kangjeng Nabi Muhammad. Syafaati yaumal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafaatku di hari kiamat adalah hak, yakin, benar adanya. Barang siapa yang tidak percaya maka tidak termasuk golongan yang mendapatkan syafaat. Sing mareunang syafaat sadayana amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Naik 11:30 beres 11:12 2 jam. Sekarang kana aja bujur-bujur ya kana jubur-jubur ngari. Doana bae sing sehat. Sabi ya masih kene babak pertama ya mulut minggu-minggu pertama. Minggu kedua kula di Banten, ke bisa anu ngaliwat ka Banten, rek belok ke Banten ke Serang di Baros. Pila Panyirapan deket DJHA didinya. Lamun kapapai ke kontek-kontek bae kaji ke lewat ka Banten rek ngopi. Nah, kula di ditu di Banten. Bulan ayeuna. Ya. Doana bisa anu nyasar ka ditu rek ulin ngadon ngopi bae. Kulah aya gede. Moal jujur nguseup di ditu. Kulah batur eta. Dibayar ku aing laukna kitu.
kurang belum tahu. Asok ibu ka Banten ngalitu asok. Ka Cikampek asok ka imah. Ngaliwatan imah ka ditu Cikampek ka Jawa. Nah, mun ka Jawa kaliwatan. Kula keluar tol Dawuan Cikampek. Paling 200 meter, lampu merah, mall Cikampek, 100 meter aya Bank Mega, itu imah gang imah eta. Paling 50 meter ti gang aya bangunan 2 lantai, loba jendelan, loba pantoan. Eta sakola eta. Yang non imah loba pantoan. Di sekolah 50 meter deui lah. Aya bangunan 2 lantai, cat hejo, aya garasi.